Paguyuban Pasundan, Paguyuban Pasundan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rampes. Nuhun. Baraya Pasundan dina kondisi kaki warian utami kaayaan alam rupi-rupi musibah anu dipayunan ku warga bangsa ayeuna. Di antawisna tangtos nu paling aheng meletusna Gunung Semeru. Teras banjir di mana-mana. Eta disebatna teh ku wargi-wargi di BMKG mah bencana hidrometeorologi. Jadi bencana air sareng bencana alam sanesna. Malah manar Presiden Jokowi ge sabaraha sasih kapengker tos ngemutan eta. Bahaya ayana bencana hidrometeorologi. Ieu diakibatkeun ku ayana ancaman ti naon namina teh La Nina sareng El Nino. Pikeun negara urang kaayaan alam Indonesia maksud simkuring tangtosna ge janten kena dampak ku pangaruh alam sapertos kitu. Sapertos anu karaos ku urang kiwari. Nanging di sisi sanes Baraya Pasundan simkuring hoyong oge umajak sasarengan ngemutan ngeunaan bencana sanesna. Ieu oge teu kirang ahengna ayeuna nunuju janten pusat perhatian urang sadayana. Tandesna simkuring bade nyebat bencana moral pangintennya ngeunaan kondisi naon namina teh kahirupan hubungan sosial antara hiji makhluk sareng makhluk hiji manusia sareng manusia anu sanesna. Katingalna asa tos ngawitan asa rada kirang adab. Boh komo eta dilakukeun di hiji lembaga pendidikan. Lembaga pendidikanna ngangkenna lembaga pendidikan agama deui. Ieu mungkin janten pusat perhatian urang sadayana. Alhamdulillah parantos sumping di studio podcast Buruan Pasundan kidulur Kang Ira Indrawardana parantos sumping di tengah-tengah urang. Hatur nuhun wilujeng sumping Kang Ira. Hatur nuhun sami-sami sampurasun. Hatur nuhun kana Rampes, hatur nuhun kana kasumpinganana. Tangtosna ge naon namina teh di tengah kasibukan Kang Ira di tengah akhir semester ini. Akhir semester ya. Sareng akhir tahun urang teh ieu teh gitu. Ku kituna nembe Kang Ira simkuring sasauran heula ngeunaan kondisi kakiwarian. Aya di tambihanna Kang Ira. Naon namina teh? Dina kondisi bencana anu nuju sakieu ahengna angger we tanya dampak media sosial janten naon namina teh hiji hal anu naon namina silih atanapi saling memanfaatkan gitu tah kondisi jiga kieu maksud simkuring ecesna mah ya misalnya di Semeru eta bupati naon namina Lumajang ya Kabupaten Lumajang nu caka anu kagungan wilayah nu kengeng Gunung Semeru nu kengeng ku bencana dugi ka jojorowokan nyegatan jalmi ulah dugi ka ngadamel konten-konten medsos di wilayah bencana. Soalna bakal nyatang tos atuh bakal pinyerihateun dulu-dulu urang nu kudu nuju kengeng bencana. Tah, ieu sifat jelema tangtosna ge anu sapertos kitu. Aya nu jiga nu teu ngarti kana kaayaan batur keripuh kena bencana alam ieu nyieun konten. Gitu kan.
batur teh geus ngarasa reueus nitipkeun budakna sakola boh komo eta di sakola agama heug ieu kalahkah di naon atunya Tandasa. ya di tanda di naon kan Di Tandasa. di tandasa mohon di tandasa ku Sahabat guruna gitu kan ku pangatikna ku pengasuhna sareng rupi-rupi deui kondisi manusia ayeuna gitu kan ieu tanda-tanda naon Kang Ira kinten-kinten Tanda-tanda kiamat gitu. Mohon eta teh manawi panginten kieu nya. Hatur nuhun sateuacanna salam baktos ka sadaya warga-wargi buruan Pasundan, Baraya Pasundan Baraya Pasundan. Anu leresan ieu karesan rupina urang ngabedah ngobrol lah ngawangkong perkawis bencana alam anu kaitanna sareng bencana budaya. Dilebetna bencana moral. Ari bencana alam mah tangtosna eta tos kersaning nu maha kawasa. Hiji hal anu tangtosna tos janten guratan gitunya. Nah, perkawis guratan bencana-bencana alam ieu tangtosna aya keilmuan anu nalungtik. Dugikeun ka tiasa membaca atau memprediksi. Upami teh mah aya anu kasebat bidang ahli vulkanologi, meteorologi dan segala macamna. Tah, tangtosna upami berbicara bencana budaya atau bencana moral, ieu tangtosna kan kajian-kajian urang, kan? tangtos Ilmu sosial, Terus ilmu budaya bisa. gitu. Nah, indikasi-indikasi terkait dengan bencana budaya atau napi nu kasebat penyimpangan-penyimpangan perilaku sosial atau napi psikososial di masyarakat ieu tangtosna berkaitan sareng dinamika perkembangan zaman. Perkembangan zaman hiji masyarakat ieu tangtosna teu tiasa ujug-ujug berubah tanpa aya hubungan sareng atau napi bersinggungan sareng kebudayaan sanesna. Katakanlah upami cek bahasa cohagna mah aya istilah saling mempengaruhi antar individu, saling mempengaruhi antar masyarakat, saling mempengaruhi antar bangsa. Dampakna mempengaruhi anu bersifat positif mah bakal ngembangkeun kahadean bangsa mana wae. Tapi upami saling mempengaruhi anu sifatna nilai-nilai keawonan, nah ieu tangtosna eta bencana moral. Katakanlah teknologi sebagai bagian dari mempengaruhi suatu bangsa. Jalmi kadang-kadang sok teu ngemut. Fungsi teknologi itu kan hanya membantu meningkatkan taraf kehidupan manusia. si teknologi nama Si teknologi. tegaduh lepat Tegaduh ya. lepat gitu. Lepat mah nu ngawangpaatkeun Ngemangpaatkeunana lir ibarat peso kan Oh. gitu. Ai peso teh seukeut. Tapi upami peso seukeut dianggo kanggo nyiksikan bawang atau napi kanggo masak-masak di dapur mah tangtos mangpaat. Tapi ari peso dianggona kanggo katakanlah yang ngabunuh anu memang lain hakna dan segarupina nandasa batur ieu kan hal anu keluar tina koridor. Pon kitu deui teknologi informasi. Teknologi informasi anu ayeuna kasebat medsos sisi positifna kan urang ngadeukeutkeun antara urang jeung urang antar bangsa. Memudahkan kita saling mengenal antar bangsa. Sokomo saurna dina ajaran ageman teh mah disebatkeun yen urang teh kudu saling mengenal antar bangsa. Tetapi dampak yang terjadi adalah nilai-nilai antar bangsa ini nu diserapnya adalah nilai-nilai terkait dengan kapitalisme. Nilai-nilai terkait dengan hedonisme. Nilai-nilai nu terkait dengan katakanlah budaya pop anu teluyu sareng hiji bangsa. Kan kunaon jalmi tadi selfie dina kondisi bencana alam malah aya kejadian tabrakan tibatan nulungan makalah ka selfie heula ada mah video heula gitu. Nu mawi di dieu karena jalmi teh berkurang atau beralih antara pemanfaatan teknologi yang semestinya dipakai tetapi kepada kebutuhan-kebutuhan di luar kebermanfaatan teknologi tersebut. Dan kasebat tadi, akhirnya teknologi lah merajai gitu kan. Kan anu kasebat kapitalis, hedonisme itu ketika atau materialisme itu ketika materi itu merajai pada perilaku manusia. Ukuran kehidupan manusia diukur pada kebendaan. Gitu. Kebendaan ieu ya dampakna tina gaya hidup akhirna gitu kan upami urang sering
muncul di layar televisi, orang muncul di medsos, orang dikenal orang, seperti itulah orang seolah-olah dia sudah meningkat taraf kehidupan anak gitu. Ya, tapi anu menarik panginten Kang, Mohon. ngeunaan nu nembe perkawis dampak tina materialisme, kapitalisme gitu kan. Awalnya pintunya kapitalisme Ya. kan gitunya. Ngawitan anak pantonan teh kapitalisme. Di sisi sanes panginten dina konsep pembangunan sebuah negara kalau buat Indonesia kiwari komo Pak Jokowi kan nuju sageung-ageungna ngagupai investasi asing. Mohon. Margi kan disebat investasi dalam negeri atanapi investasi ti APBN mah alit dan upang ageung naon investasi ti luar negeri. Nah, bibit buitna teh kan tidinya kan. Tiasa janten kan. Nah, janten kan ieu kondisi nu naon pinuh ku kapaksaan lah gitu kan. Urang kedah mayunan kondisi eta. Maksud abdi sakali deui misalnya dampak tina pembangunan negara, terus tina pembangunan ekonomi gitu kan. Teu tiasa henteu urang kedah naon namina teh hirup sasarengan sareng filosofis pembangunan ekonomi anu sifatna kakivarian. Tetep kapitalisme naon namina teh hiji hal anu teu tiasa dihindari ku urangnya Kang ya. Kinten-kinten kitu kan. Janten euih deui upami dina perspektif budaya yang namanya benda atanapi itu juga budaya. Material tuh adalah budaya. Tapi ada yang lebih esensial dalam perspektif budaya itu sendiri adalah nilai. Nah, nilai ini karena setiap bangsa, setiap budaya memiliki tatanan nilai yang sejak dulu menjadikan hiji bangsa, hiji budaya ngagaduhan ciri anu mandiri. Moal aya budaya Sunda, moal aya budaya Jawa, moal aya budaya Batak, moal aya budaya Nusantara. Mun teu gaduh ciri nu mandiri, nilai-nilai eta gitu. Janten leres ari materi mah tiasa disebatkeun aya paribasa nurut kana ciri wanci cara mangsana gitu. Tapi nilai itu yang harus menjadi esensi dasar. Nah, nilai inilah dalam perspektif kebudayaan yang sulit berubah. Artinya apa? Ketika terjadi perubahan nilai, maka akan terjadi perubahan mendasar dalam kehidupan manusia, masyarakat, kebudayaan, bahkan bangsa sekalipun. Nah, nilai-nilai itu banyak kategorinya. Nilai filosofi hidup, nilai ekonomi, nilai katakanlah teknologi, nilai-nilai religiusitas, atau nilai-nilai tentang alam, bagaimana upami dina perspektif budaya mah hubungan manusia dengan manusianya, manusia dengan alam, manusia dengan Tuhan gitunya. Nah, nilainya kumaha gitu. Aina berbicara pada budaya Nusantara, katakanlah budaya Indonesia. Secara umum, nilai dasar dari budaya Nusantara itu adalah mencintai alam. Satu, kalau hubungan dengan alam. Mencintai alam pada perspektif implementasinya adalah berkembangnya tradisi-tradisi lokal yang mencirikan keadaban manusia Nusantara. Tapi sayangnya, nilai keadaban tradisi lokal Nusantara kepada alam itu dipandang dari perspektif modern dianggap kuno. Dipandang dari perspektif agama dikatakan tidak sesuai dengan tuntunan agama. Karena apa? Karena tidak memahami esensi dari tradisi itu apa. Cara kita mencintai alam. Cara kita menghormat kepada alam. Nah, ini konteks nilai ini yang kita hilang gitu kan. Ini yang iya anu menariknya Kang Ira dina naon namina teh pandangan Kang Ira anu nembe gitunya sareng kusabaraha budayawan kusababaraha kaum cendekia sanes pun sering ngadugikeun aspek eta gitu kan. Kawitan dari mempertahankan nilai dan lain sebagainya. Yang kemudian vis-a-visnya atau berhadapan dengan nilai-nilai modern yang memandang bahwa nilai-nilai budaya itu dipandang sesuatu sebagai yang sifatnya kuno, tradisional dan lain sebagainya. Anu langkung parah diposisikan sebagai sesuatu yang tidak menguntungkan gitu kan. Boh mau diteruskan ka dituna tidak menguntungkan untuk pembangunan cenah. Pan langkung parah deui. Padahal K-pop anu ti Korea sarumping ka urang teh ayeuna aya deui ya ti mana ti Turki. Jadi naon-naon anu ti Turki nuju dipikaresep ayeuna teh. Kopina oge, tehna, terus sanes kanten. Nah,
Eta kan nilai-nilai tradisional bangsa Batur. Ya, betul. Laras. Kunaon nepi ka jadi bisa dipikaresep ku bangsa urang gitu nya. Itu Kang Ira kan faktanya. Nah, Jadi ari nu urang iraha Ya. ka Batur gitu kan. Atau dipikareus ku Batur gitu kan. Nepi ka masif gitu nya jiga Korea di urang, jiga Turki di urang. panginten kieu ciri karakter bangsa urang kan memang tidak ekspansionis. Hmm. Eh, Oh karena etanya. ciri masyarakat tidak ekspansionis kumargi urang kan bangsa yang nu kasebat kepulauannya archipelago teh Ya. sanes negara kontinen atrapi benua Ya. mangga ditinggal tina sejarah-sejarah konflik-konflik besar di dunia itu datang dari negara-negara yang bersifat kontinen, negara benua gitunya. Ada perang salib lah, ada perang di Cina di sana yang dinasti-dinasti Ya. dan sebagainya. Cukup rame lah. Bahkan sampai sekarang pun belum berakhir itu. Bukan remeh. Non lah mun ieu mah ya sisa-sisanya sampai sekarang masih ada dan Implik-impliknya berdampak sampai ke orang gitu kan. Nah, kunaon abi teh nyebatkeun prosedur itu? Kalau kita mau lihat Indonesia ini kan sangat kaya budaya, potensi konflik tinggi gitu. Tetapi kenapa bukan tidak terjadi, tidak besar seperti mereka gitu kan. Pertama ya tadi negara kita negara archipelago. Kedua, negara kita negara yang secara alam saja geus beunghar gitu. Dengan alam yang halodo jeung ngijih atau hujan, ek naon deui atuh hirup urang geus sare sapopoe ge moal sieun ku hujan teu kudu ku salju teu kudu ku naon gitu. Artinya ya mungkin sisi negatifnya katanya kita dinina bobokan dengan alam sehingga kita tidak punya daya juang jiwa-jiwa yang katakanlah punya sikap yang upami dina teori ekonomi mah motivation achievement-nya rendah cenah gitu. Jadi cukup subsisten we, cukup sakieu ge lah urang mah gitu. Tapi henteu oge ternyata. Karena kalau kita melihat bukti-bukti peradaban warisan budaya kita diakui dunia loh. Itu bukti-bukti yang menunjukkan tingkat peradaban tinggi. Adanya candi, adanya benda-benda pusaka dengan nilai tinggi, adanya naskah-naskah yang begitu banyak dan memiliki kandungan pengetahuan yang dalam di sana gitu. Dan nilai-nilai seni budaya lainnya itu menunjukkan negara kita negara yang punya peradaban tinggi. Nah, tentunya kita melihat urang teh kan negara ima bahasa argumentasi klasik, kita ada di persimpangan peradaban besar dunia dan kemudian Indonesia itu menjadi melting pot gitunya. Semua orang datang ka dieu gitu. Secara antropologis tidak bisa dihindari yang namanya akulturasi dan asimilasi. Pertanyaannya, bangsa kita begitu mudah kunaon kan gitu. Begitu mudah kita terpengaruh. Satu karena memang kita tidak punya daya ketahanan budaya dan karakter yang kuat dengan pondasi dasar nilai kebudayaan kita. Kedua adalah sistem dalam kehidupan kita yang tidak menekankan pentingnya menghormati leluhur. Tidak pentingnya untuk menghormati nilai-nilai lokal. Karena perspektif kita dari sejak dulu mungkin ada semacam pembunuhan karakter. Bahwa menghormat leluhur itu salah. Mengamulasara nilai-nilai lokal itu salah. Kang Ira gaduh fakta teu bahwa jigana baheula kapungkur hal itu di naon namanya teh saur Kang Ira menghormati leluhur itu dilarang pisan lah gitu tah sehingga diposisikan sebagai sesuatu yang salah nembe. Gaduh aya buktos sejarah teh bahwa kita misalnya oleh ya tentunya oleh kaum ekspansionis ya. Oleh kaum penjajah sempat dilarang untuk berbuat menghargai leluhur kita. Sekarang gini Kang, secara konsep antropologi yang secara antropologi sendiri sudah dikritik gitu ya. Sampai sekarang generasi kita masih latah dengan konsep animisme dan dinamisme. Ya. Ya kan? Hampir sadaya nu kasebut mun aya tradisi-tradisi lokal orang dengan mudah eta mah animistik. Eta mah animisme. Naon animisme teh? Eta cenah nyembahna lain ka Gusti,
nyembahna ka roh, kada demit, kajin atawa ka anu ngeusi eta di dinya ngegegeh. Dinamisme, naon dinamisme teh eta can nyembah kana pohon. Kamari sempat rame oge geuningan Jenderal Dudung cenah karena nyembah pohon dan segala macam gitu. Nyembah kana batu cenah, nyembah kana gunung dan segala macam gitu. Dinamisme kebendaan. Padahal ternyata justru kajian-kajian antropologi sendiri memahami bahwa dalam sistem kepercayaan-kepercayaan lokal itu dipercayai ada energi. Energi yang dipercayai. Itu kan. Bahasa nama mun teu lepat itu zelostov cenah bahasa antropologis nama. Dan kemudian energi-energi itu dipercayai memang ada pada berbagai unsur kehidupan. Dalam air, angin, api, tanah, batu, tanah. Semua unsur itu ada unsur-unsurnya gitu. Dan abdi menemukan dalam satu manuskrip bahwa dalam waruga manusa oge, dalam manuskrip Sunda, itu dari mulai rambut, kulit, bulu, tulang, jantung, bayah, panon, telinga, apa, itu ada unsur-unsur sang hyang disebutnya. Nah, karena hal itu, nilai-nilai etika kita kepada diri kita, juga kepada alam, kenapa akhirnya muncul kesadaran etika menghormat. Karena ada kesadaran bahwa ada sesuatu energi yang lebih daripada kekuatan manusia individu. Dan itu hadir di dalam manusia, dalam dirinya, juga alam. Nah, pemahaman itu kemudian dipatahkan sedemikian rupa oleh misi-misi keagamaan besar untuk berubah orientasi, tidak menghormati itu. Tapi menghormati hal di luar itu gitu. Padahal penghormatan terhadap energi alam tadi yang dalam bahasa lokal di Indonesia banyak sebutannya. Di Batak disebut Debata Mula Jadina Bolon misalnya, atau mungkin di Toraja disebut apa, di Sunda disebut Tiang, di Dayak disebut apa. Itu sama saja esensinya seperti perspektif katakanlah ketuhanan dalam perspektif agama-agama besar. Tapi ketika itu masuk, maka orang berorientasi nilainya itu bukan kepada alam, menghormat alam di mana dia hidup, tapi menghormati kepada di luar alam dirinya. Jadi kenapa akhirnya orang tidak menghormati, berempati kepada gunung meletus, masyarakat ini dan segala macam? Karena ya ngapain saya harus empati kepada alam dan lingkungan di sini? Toh saya kan orientasinya ke sana. Nah, iya nu mendasar nanti. Nah, padahal sesungguhnya ada sebetulnya pandangan-pandangan dalam keagamaan juga yang bersifat filosofis dan tasawuf barangkali kalau dikatakannya menggabungkan pemahaman nilai-nilai keagamaan dan budaya lokal itu yang mencintai naon anu ku Gusti dikersakeun, diciptakeun, di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Sesungguh nama. Ya, kabayangnya lamun tiasa gitu dan tidak seperti nuku Kang Ira disebat tadi aya pikiran anu rada salempang jeung naon kudu hormat ka naon ka gunung di dieu ka alam di dieu da kuring mah teu ka dieu. Ari begitu geus jadi persoalan bencana alam ya nembe gitu kan ngaraos naon namina teh kerugian besar telah terjadi begitu ya. Padahal bahwa dina konteks naon namina teh nu paling gampang weh tatanen di mana tanah subur eta di dinya teh cenah berabad atau beratus berpuluh tahun sebelumnya itu pernah ada dentuman besar nya gunung meletus dewa mohon yang kemudian akibat itu tanah-tanahnya jadi ya jika dulur orang di Tasik lah di sekitar Galunggung dan sekitarnya tanahnya subur dan lain sebagainya. Tapi kadituna ya jadi persoalan orang oge orang kedah nyuk curug deui karena kemampuan budaya literasi dulur-dulur orang gitunya literasi dalam berbagai hal gitu ya. Jikana kedah diemutan oge minten. Nemawi kan pan saura aya istilah membaca alam teh apa? Membaca alam. Literasi alam. Di urang sok terjebak hanya pada literasi tertulis, literasi manusiawi gitu, tidak pada literasi alamiah.
Nah, leluhur kita, saya bukan memaksudkan bahwa kita harus jumud ya dengan memahami bahwa segala sesuatu harus berbicara pada leluhur dan karuhun saja. Bukan, karena kita juga sadar bahwa hidup ini tidak ada yang statis. Nah, tapi kan aya istilah di Sunda, orang kudu bisa nganjang ka geto. Nah, dina orang bisa nganjang ka pageto teh artinya kita belajar dari hari ini. Kemudian kita membaca ke depan. Pertama, belajar hari ini. Contoh, oh nya da geuning ari gunung teh teu bisa dikendalikan ku urang misalnya. Da tsunami teh teu bisa dikendalikan ku urang misalnya. Belajar, dan kadang-kadang gunung meletus, tsunami atau napi dan segala macam bencana alam kan datang dengan tiba-tiba gitunya. Nah, belajar dari itu berarti orang kudu kumaha. Katakanlah secara yang real, ketika ada istilah rumah panggung misalnya. Rumah-rumah panggung di masyarakat tradisional ya di Sunda atau mungkin di Nusantara lain, kenapa disebut rumah panggung? Karena ternyata teknologi membangun rumah panggung itu adalah teknologi yang menyesuaikan dengan kondisi alam, di mana Nusantara ini adalah negara yang rawan bencana. Saur ahli teknologi eta, ahli bangunan tentang teknologi rumah katakanlah, bahwa ketika rumah panggung itu terjadi bencana, karena kita kan rawan gempa vulkanik, ketika ada gempa itu kan kalau rumah panggungnya goyang, menyesuaikan. Nah, konsep menyesuaikan saja itu berangkat dari perspektif nilai yang orang teh kudu harmoni jeung alam, menyesuaikan dengan irama alam kan gitu. Mengapa tidak membangun rumah yang paten-paten misalnya gitu. Dan sampai sekarang kan di Jepang itu masih ada teknologinya. Maksud Abi bukan harus membangun rumah-rumah panggung sekarang, tapi yang diambil ilmu teknologinya itu filosofisnya. Nah, eta gitu. Konkret lagi misalnya, ayeuna urang cenah tahu cangkudu, terang uninga manawanya cangkudu. Saat di dinten urang ditangkal sisi jalan segala macam cangkudu, urang teu apal. Tapi sumping we produk di Amerika misalnya, ekstrak cangkudu. Geuning urang dituangna ku urang itu cenah ekstrak cangkudu. Patena ti luar negeri. Nu produksi ulang luar negeri, bahan bakuna ti mana? Duka teuing di Amerika aya cangkudu tah henteu. Di urang gitu kan. Nah, kunaon tah kita elehna teh di dinya gitu. Eleh dalam tanda petik apanya? Ya itu terjebak kita memang ya disengaja atau enggak orang masuk pada pusaran dunia kapitalis tadi gitu nya, terjebak di dia dunia eta gitu. Ya sakedah nama dalah rekumaha deui. Urang geus ngahiji di kelompok negara-negara G20, malah manar ayeuna mah presiden Indonesia ge kapilih jadi ketua negara G20 keketuaan naon lah. Nah, tapi sakali deui ieu naon namina teh mending wihan deui kana ketahanan teh tadi main telepat ka sebat-sebat we ku akang. Ketahanan budaya urang gitu. Eta nepi ka naon namina teh bahasa Koreana teh kimchi gitu naon. Katuangan ti Korea teh gitu nya. Mohon. Ari orang Korea Selatan ngahakan bala-bala teh digitunya jeung comro gitu kan. Ari kimchi nu ngan ukur dituangna ge nembe ge saalitos hasilna kabina-bina. Tapi populer di urang, di barudak urang, di putrana Kang Ira, pun anak, putra abdi, ya ngagaleuk kimchi cenah. Nuju nge-hype cenah. Nge-hype gitu kan. Nuju ngetren dan lain sebagainya gitu kan. Artinya ya wihande-nya ketahanan eta kan. Janten nu di masa ketahanan budaya itu pamendak sim kuring sanes urang membatasi dina hartos tidak menjadikan kita berhubungan atau belajar atau bersinggungan berrelasi dengan budaya lain sanes gitunya. Iya. Cuma ya ibaratna upami abi nyanak perspektif dina ilmu silat lah kan. Paling pertama satu acan orang padungdung, satu acan orang tarung dina diajar silat, satu acan jurus nu pertama diajarkan seorang guru itu adalah apa? Kuda-kuda. Adeg-adeg. Dalam tari-tari tradisional Bali, Sunda atau apapun yang sebatas yang saya tahu, sebelum diajarkan rengkakna, adeg-adegna heula. Da katingal ieu mah lain adeg-adeg jepongan, ieu mah lain adeg-adeg tari lenyepan misalnya. Ieu lain kieu kuda-kuda teh. Dan nu abi kantos nuju alit gitu nya ari ahli mah teu diajar silat teh. Nu ditemprangan teh suku heula gitu. Kuat cebrot.
panginten dina konteks eta ketahanan budaya yang dimaksud adalah bagaimana kita mendidik anak kita untuk dikenalkan pada nilai-nilai filosofis, pengetahuan, hasanah budaya kita. Da kusaha deui gitu. Memang ieu ketap kusaha deui teh siga gampang dan sering dikatakan. Tapi memang dina ngaimplementasikeun teh sok heureun kuletah. Tah kan gitu, heureun kuletah. Nah, bagaimana membangun dan memecahkan heureun kuletah itu diuihkeun deui kepada sejauh mana kita sebagai manusia Indonesia, manusia Nusantara, manusia Sunda atau manusia suku atau bangsa apapun punya enggak tanggung jawab? Kan tanggung jawabnya ya, Kang. Pertanyaannya, kita ini semua manusia punya hidup tanggung jawab enggak? Apakah hidup ini hanya hidup untuk memenuhi kebutuhan beteng, jeung awak hungkul? Kan bukan. Kita ini hidup tanggung jawab untuk siapa? Generasi selanjutnya, dan kita bertanggung jawab atas warisan yang ditibankan ke kita. Jadi tanggung jawab itu ada posisinya dua. Tanggung jawab menerima amanat pancen dan tanggung jawab untuk meneruskan. Pancen. Tadi di negara orang, karakter bangsa jarang punya kesadaran itu. Tanggung jawabnya hirup. Jadi orang Indonesia ya udah gitu mau cakir gitu. Nah, tapi orang di bagian akhir ya Kang Ira panginten ulah pesimis oge. Abdi sapuk pisan. Karakter kedah janten jalmi anu gaduh tanggung jawab dina konteks anu ku Kang Ira nembe dijelaskeun, tanggung jawab nampi pancen, tanggung jawab neruskeun naon namina teh ajaran-ajaran nilai-nilai pikeun generasi kahareup gitu nya. Kanggo dipertahankeun teras jika nama tos sapamadegan maksud simkuring seueur nu sapamadegan sareng naon anu nembe didugikeun ku salira nembe. Ieu katingal lah dari katawis tina konsep kepemimpinan nasional kiwari. Terus sababaraha pemimpin-pemimpin nasional anu gaduh tanggal waler anu positif. Teu kirang ayeuna ge gitu. Kedahna oge tanggung jawab di para pemimpin politik. Pemimpin politik tadi. Kan pemerintah suka dipengaruhi ke politik. Tadi oke orang ngobrol. Jadi semua partai itu harus punya karakter, punya tanggung jawab, meneruskan warisan budaya masa lalu leluhur kita dan ke depan tentunya dengan masieupkeun, nurutkeun kana ciri wanci cara mangsa. Itu tanggung jawab itu. Ulah pami dina konteks margi Kang Ira nyebat dina kan naon para politisi oge kedah gaduh tanggal waler dina konteks nasional kedah spros kitu. Margi abdi ge nuju gaduh kamelang Kang. Naon kamelang teh? Ieu teh kan nuju Jokowi sindrom gitu kan. Jokowi blusukan. Jokowi ngangge hideung bodas. Jokowi sepatu teh naon dadampalnya kan. Tarumpah nyata napi sepatuna anu model-model casual atanapi santai atanapi sneaker pejabat tinggi di pusat ugi ka daerah nalurutan sepos gitu. Pan hiji waktos mah anu teu payus, anu teu mernah gitu. Kumaha tah? Nya awakna aduh cek abdi teh eta mah jadi bapak kepala daerah eta mah jadi jiga Jagger. Jadi jiga preman make kemeja dikaluarkeun, make sepatu ala kadarna teh. Ai Pak Jokowi mah da salirana ge kan nya. Alit gitunya simple ya slim gitu. Nah, maksud abdi Wiyandi Kang sieuna teh ku Jokowi sindrom teh. Jadi ukur nurutannya gitu tah. Engke 2024 Jokowi duka kusaha diteraskeunana ke bakal robah deui. Iya. Jadi ketahanan anu sifatna apa namanya? Jangka panjang nu kacida jangka panjangna iraha urang nepina. Baheula Soeharto kudu turun aya tungtungna 88. Beres. Teruskeun ku disebut generasi reformasi politik dugi ka kiwari. Taina aya fenomena nu jiga kieu ditambah ku revolusi IT, revolusi naon namina teh? Artificial intelligence, AI. Revolusi sarupaning ayeuna teh naon namina teh dangkana teh cara raket Kang. Teu tarareubi kan ngapungkur mah kan ti revolusi renaissance ka revolusi global teh tebih kan. Ka abad 20 teh, ka abad 21 ayeuna. Di abad 2 hiji ayeuna mah tiap-tiap revolusi teh cara raket cepet. Aya disebat naon? Changing speed naon da gitu kan. Percepatan perubahannya luar biasa.
Nah iya naon namanya tapi mudah-mudahan teu kitu. Da memang karakter anu ayeuna keur mimpin memang ieu karakter urang Indonesia pisan gitu. Bangsa urang pisan. Nya nu kamari-kamari ge sami sos gitu. Mung maksana ya saya langkungna gitu loh. Nah, anu pamungkas panginten mudah-mudahan oge karakter nu dipiharep teh henteu kaseseret ku teknologi informasi malih. Kamandang abdi mah, tapi kedah sasarengan jeung mangpaatkeun jeung ulah tibalik. Ulah jadi diperbudak ku teknologi informasi. Ya, terus. Ku teknologi metaverse, ku teknologi artificial intelligence. Tapi kudu nilai anu panceg kuat tentang urang Indonesia, urang Sunda, kudu ngahiji jeung IT. Ulah tinggaleun gitu kan, ulah samulina. Kumaha sapuk teh Kang? Sapuk, Gitu margi memang da sepuka pungkur oge pan abdi nu uninga nya sebatas pemahaman abdi. Jadi urang da dinamik kukuh kabuhunan teh ulah katalikum ku kabuhunan. Leres. Kedah bisa nurut kana ciri wanci cara mangsa. Nah mabi peryogi di dieu nu kasebat ranca GHT, lantip pikir, motekar, gitunya ieu calakan. Ika terus aya uguran-uguran norma-norma anu sifatna ayeuna mah disebutna kreatif dan inovatif teh tos aya gitu. Yeah. Kantun kumaha ngabentuk karakter urang anu tadi kreatif, inovatif, tetapi tetap urangna ranca GHT. Tetap urangna lantip pikir. Jadi suatu perkembangan tetap tidak bisa ditentang, kita mengikuti perkembangan masa dan waktu itu, tapi kita tidak lepas dari adeg-adeg tadi. Yeah. Kalau kita ingin dihargai oleh orang lain dan kita ingin dihargai oleh bangsa lain dan punya jati diri bangsa. Gitu aja. Kang Ira teu karaos ya. Naon namina teh waktos urang. Rupina kedah diteraskeun deui dina episode salajengna. Kang Ira ulah waka angkat-angkatan ka negeri deungeun bilih ke abi sesah milarina gitu kan. Gampil tenang. Angkat-angkatanna ka negeri Pasundan gitu. Tah cari ka ubek di Pasundan gitu. Kang Ira nuhun. Sami-sami. Nuhun sakali deui kana kamandang-kamandangna kana paradigma Mamana wian sasireun sabeunyereun aya nu tiasa kacangking. Saya Kang. Nuhun Baraya Pasundan alhamdulillah nembe parantos ka Bandungan ku Baraya Pasundan sadayana simkuring sareng Kang Ira budayawan teras antropolog anu aya di Tatar Pasundan ieu nu kusim kuring dipihormat dipikaajrih ngeunaan kamandang-kamandang. Nah tadi tos ka kupingkeun ku urang sadayana luar biasa. Urang tepang deui dina episode salajengna sareng narasumber sanesna ngeunaan sababaraha hal anu nuju aheng nu nuju populer dina kahirupan urang sadayana di negara urang Indonesia khususna di Tatar Pasundan. Cag hatur nuhun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rampes. Hayu junjung wibawa jembar daya kesufan. Wow, wow.